si babu mula tofatil yatimi wal banati wasaidid dhofati wal masakini wal munkasirina wal ihsani ilaihim wasyafaqati alaihim wa tawadu'i ma'ahum wa hafidil janahi lahum. Bab menyayangi, ya, mengasihi anak yatim, perempuan, dan semua orang-orang yang lemah serta orang-orang miskin dan orang-orang yang tanpa daksa cacat ya, dan berbuat baik kepada mereka, menyayangi mereka, bersifat tawadu, rendah hati kepada bersama mereka, dan rendahkanlah diri di hadapan mereka. Sebabnya orang membacakan ayatnya di dia wahfid janahaka surat mana? Surat tahun Al-Hijr ini 88 lengkapnya. La tamudanna ainaika ila ma mata'na bihi azwaja minhum wa la tahzan alaihim wahfid janahaka lil mu'minin. Janganlah sekali-kali kamu menunjukkan pandanganmu kepada kenikmatan hidup yang telah kami berikan kepada beberapa golongan di antara mereka orang-orang kafir itu. Dan janganlah kamu bersedih hati terhadap mereka, dan berendah dirilah kamu terhadap orang-orang yang beriman. Allah di sini berpesan kepada kita, jangan sekali-kali kita menunjukkan pandangan kita kepada kenikmatan hidup yang telah Allah berikan kepada beberapa golongan orang kafir. Urang katempo jalma kafir mah sagala aya sagala loba, usahana loba gitu kan, usahana maju jeung sagala rupa. Tah Allah pesan ka urang, jangan sekali-kali kamu menunjukkan pandanganmu kepada kenikmatan hidup yang telah kami berikan kepada golongan-golongan orang-orang kafir. Naon sababna? Sabab lamun urang ningali jalma-jalma anu kafir anu hirupna aya dina kabeungharan ya, sagala rupa loba, maka secara tidak langsung kita akan membandingkan apa yang mereka miliki dan apa yang kita miliki. Dan tentunya kita akan merasa kecil. Bahkan kita akan merasa seolah-olah kenikmatan yang diberikan oleh Allah kepada kita tidak ada. Non sababna ningali wae jalma nu leuwih beunghar. Bandingkeun jeung urang sagala teu boga. Nya lieu eueuh raga saya. Tah justru urang mah nu kudu ditingali ku urang teh nu mana? Saur Nabi mah unzuru ila man huwa asfala minkum. Lihatlah oleh kamu orang yang lebih rendah dari kamu. Tingali mah jalma nu leuwih sangsara. Tingali mah jalma anu leuwih ripuh. Tingali mah jalma anu leuwih loba panyakitna. Loba hartana, loba panyakitna. Urang mengkarekkan sekadar batuk yang tuluh batur mah. Urang mengkarek sapoe ayeuna batur mah setahunan. Karena itu tah. Supaya kita merasakan bahwa kenikmatan yang diberikan oleh Allah kepada kita sangat banyak. Tapi lamun urang ningali ka jalma nu leuwih wae dina paloba harta sok. Tong bororaah teu boga oge bakal ngarasa kurang. Urang make motor, tapi pikiran urang aya mobil. Karena urang make motor. Tapi nalika urang make motor, dina pikiran urang nu kainget teh jalma make sapeda. Alhamdulillah. Urang mah sok sanajan butut oge make motor teu atlet kesa tingali batur mah. Ieu kan
urang mah diuk tapi teu tojojoyan totojer batur mah diuk bari totojer anu karena itu tah ya nya gitu suku muter ayeuna make mobil gitu turungtuk tapi na pikiran jeung sawangan urang apaan sada mangeuna pokona mah nikmati naon nu aya syukuri apa yang ada malahan kita harus lebih banyak melihat kepada orang yang lebih rendah dari kita lamun hartana leuwih ripuh lamun penghasilanana leuwih leutik lamun naon kitu naonnya naon deui lamun hartana leuwih saeutik tah saur Nabi mah bahwa azdaru alla tazdaru nikmatallahi alaikum ku cara aranjeun loba ningali ka jalma nu leuwih handap eta teh leuwih nyalametkeun diri anjeun pikeun henteu nyiak-nyiakeun rezeki nu tos dipaparinkeun ku Allah ka diri urang matak dina hiji hadis Rasulullah kantos sasauran kieu khoslatani aya dua perkara man kana tafihi katabahullahu syakiron sobiron barang siapa yang memiliki dua perkara tersebut maka Allah akan mencatatnya sebagai orang yang bersyukur sebagai orang yang bersabar naon dua perkara eta teh nu kahiji manadoro fi dunyahu ila man huwa dunahu sing saha jalma nu ningali dina palebah kaduniaan ka jalma nu leuwih rendah ya ka jalma nu leuwih ripuh ka jalma nu leuwih sangsara maka nalika eta jalma ningali ka jalma nu leuwih rendah leuwih ripuh leuwih sangsara pahamidallah maka eta jalma bakal muji ka Allah alhamdulillah urang mah sakit oge tu tingali batur mah tayyib lamun hayang jadi jalma nu syukur nu sabar tingali dina palebah kaduniaan kana naon ka jalma nu leuwih rendah nu kadua sabalikna wa man nadhara fi dinihi ilaman fawqahu sing saha jalma anu ningali dina palebah agama mah ka jalma nu leuwih luhur faktada bihi maka eta jalma bakal nuturkeun naon nu dilakukeun ku eta jalma tah ieu nu bakal nyababkeun urang jadi jalma nu syukur nu sabar palebah dunia mah tingali ka jalma nu leuwih rendah tapi palebah agama mah ulah ningali ka nu leuwih rendah tingali ka nu leuwih luhur lamun ilmuna leuwih luhur ilmuna lamun amalna leuwih luhur amalna ngan nyata kanyataanana di urang sok dibulak-balik dibalikeun wae teh cek Nabi palebah dunia mah ningali kanu leuwih handap urang mah pan kanyataanana palebah dunia sok ningali kanu leuwih luhur mata tepi ka iraha moal syukur moal ngarasa diri loba dibere kanikmatan ku Allah sabalikna palebah agama nu kuduna mah ditingali teh ka jalma nu leuwih luhur leuwih leket agamana leuwih hade ibadahna kitu mah tapi kanyataanana urang mah sok ningali ka jalma nu leuwih rendah palebah ditanya matara ka masjid ih abdi matara ka masjid tidak jauh imahna tingali eta gigireun masjid tara ka masjid abdi mah leuweung ya nah cenah tara berjamaah ka masjid abdi mah leuweung can haji eta tingali balik haji ya ongkoh haji balik tara ka masjid abdi mah leuweung can jadi haji dah nah cenah tara ka masjid abdi mah keur macan haji jauh ti masjid eta mah cacakan haji gigireun masjid tara ka masjid di tuh nya eta tah sakapeun urang mah sok ngabandingkeun diri urang dina palebah agama teh ka jalma nu leuwih rendah kitu teh eta tah nu kadua di dieu saur Allah
wala tahzan alaihim, dan janganlah kamu bersedih hati terhadap mereka. Ulah ngarasa sedih, ulah ngarasa leutik hate dume harta kakayaan maranehanana jalma kafir leuwih loba, usahana leuwih maju, sementara urang korek-korek cok teu kudu leutik hate. Sabab nu jadi ukuran payunan Allah mah lain harta lain banda. Kurang kumaha beungharna Qarun, kurang kumaha luhurna jabatan Fir'aun, tapi ku harta jeung jabatan nu dipimili ku Qarun jeung Fir'aun justru eta nyababkeun ngarendahkeun, ngahinakeun sarta ngabinasakeun Qarun jeung Fir'aun. Jadi ukuran lah. Tak ke urang mah di dia saur Allah wala tahzan, tong sedih. Siksa nu ngarasa diri asa pangsarana. Bisi aya di dia. Nabi mah dina hadis diterangkeun, keluarga Nabi mah kalau keluarga Nabi makan waktu pagi maka sore hari tidak makan. Kalau makan sore hari maka waktu pagi harinya tidak makan. Saking weritna, saking susahna kahirupan keluarga Nabi. Cik aya diulang begitu. Urang gitu tuh. Cik Pak, kantor sadinten tuangan sakali. Oh, 3 kali ya Pak. Oh, opat. Bari bubur mah teh itu kan ada kupatnya. Tadi eta. Sakabeung nya urang rasaan asa pangsangsarana. Geningan dibandingkeun jeung Nabi mah can aya satari kokuna. Logika dina hiji hadis riwayat Imam Muslim kantos sumping hiji sahabat ka Nabi. Dina waktu harita eta jalmi teh nyarios ka Nabi, ya Rasulullah, suguhi aku karena aku sudah beberapa hari tidak makan. Dina waktu harita Nabi ngutus hiji sahabat pikeun naroskeun kanu jadi istri-istrina. Nah aya tuangeun teu nu bisa di naon suguhkeun ka eta jalma. Maka utusan mulih deui ngalaporkeun ka Nabi yang di bumi istri-istri Nabi tidak ada apapun kecuali air. Pernah urang di imah teu boga naon diwati cai. Kejo mah aya wae. Jelema sangsara teh nu kumaha lain teu boga kejo gitu. Kejo mah aya wae. Jelema sangsara teh lamun teu boga deungeuna kitu di urang mah ukuranna. Ya. Cik lamun urang diri ngarasa pangsangsarana pernah teu ngalaman siga Nabi di bumi teu gaduh nanaon iwalti cai nya teh dugi ka dina waktu harita Nabi nembe nyadorkeun saha jalma nu bakal ngahormat ieu tamu kaula. Aya orang hiji sahabat di kaum Ansor, saya ya Rasulullah antukna eta tamu dibantun ka bumina. Nalika dibantun ka bumina pas dongkap pas datang nyarios kanu jadi istrina. Ya. Siapkan makanan untuk tamu kita. Maka istri nangawal kita tidak punya apapun kecuali roti kering, ini pun untuk anak-anak kita. Daya naon cenah teh. Nu aya ge ngan sakadar roti teh keur barudak can taruhan. Maka suaminya berkata kepada istrinya, tidurkanlah anak kita, siapkanlah makanan untuk tamu kita, dan matikanlah lampu. Maka setelah menidurkan anaknya dan mempersiapkan makanan, istrinya pura-pura untuk membetulkan lampu padahal bertujuan untuk memadamkannya. Kenapa? Karena makanan hanya ada pada piring si tamu. Sampai dalam hadis tersebut diterangkan pada malam itu suami istri tersebut tidur dalam keadaan lapar. Bisa sih gak kieu kan?
Ari sahabat pikiran hayang naon? Hayang ka surga. Ari urang hayang ka surga. Hayang bisa siga kieu. Nih sobat teruskeun ya. Sahabat pikiran hayang naon? Tangtos hayang surga. Ayeuna balikeun ka urang. Ari urang hayang ka surga, hayang. Bisa siga kieu. Nah, eta tah. Berarti masih banyak PR ya, perbuatan sikap kita yang harus kita perbaiki untuk meraih surga. Tak pikir ya, wala tahzan alaihim, dan janganlah kamu bersedih hati terhadap mereka orang-orang kafir. Kakurangan nikotin aja, rokok batuk. Nukatilu wahfid janahaka lil mu'minin, dan rendahkanlah dirimu terhadap orang-orang yang beriman. Ya, kalau kau mati berdiri. So, dan rendahkanlah diri kamu terhadap orang-orang yang beriman. Ulah dibalikkan, diulang dibalikkan. Dina ayat surat Al-An'am, anu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Al-Fat ayat 28. Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Iya. Sifat karakter Nabi Muhammad. Muhammad utusan Allah, dan orang-orang yang bersamanya bersama Muhammad yaitu para sahabat asyidda'u 'alal kuffar, bersifat keras tegas kepada orang-orang kafir, tapi ruhama'u bainahum, saling menyayangi dan mengasihi di antara mereka. Gitu. Di ayat nusanes Allah sasauran jahidil kuffar wal munafikin waglud alaihim. Perangilah orang-orang kafir dan orang-orang munafik serta bersifat keras dan tegaslah kepada mereka. Iya, udah dibalikkan. Jadi kajama kafir mah kuduna kita bersifat keras dan tegas. Tapi kepada sesama mukmin kita harus saling mengasihi. Tapi diulang sakapeung dumeh jalma kafir beunghar nya, tapi nyaah ka jalma kafir mah. Tapi ka jalma anu mukmin kusabab kaayaan sangsara ketika kita menjadi bengis ya, tidak punya rasa kasih. Tadi ulah dibalikkeun ieu. Tah, di dieu dina sarahna Imam Utsaimin maparin penjelasan wahfid janahaka, yakni hatta law sama'ta nafsaka, dan rendahkanlah dirimu, yakni maksudnya hatta law sama'ta nafsaka, sampai seandainya kamu tinggi, yang sangat tinggi kedudukanmu, waratapa tapil hawa, dan sangat tinggi keinginanmu, kama yartapi'ut toiru, sebagaimana tingginya burung, tetap kata Allah fahfid janahaka, rendahkanlah dirimu, walau kana indaka minal mali, walaupun keadaanmu memiliki harta yang banyak, walaka minal jahi, dan kamu memiliki kemegahan, wariasati, dan kamu memiliki kedudukan, ya, mayaj'aluka tata'ala alal khalqi, ya,
yang telah menjadikanmu tinggi dibandingkan makhluk yang lain. Jadi sok sanajan Allah tos ngajadikeun anjeun jalma beunghar anu boga harta anu loba, anu boga kemegahan dan kedudukan, ya, maka kamu tetap harus menjadi orang-orang yang rendah hati. Ya, bukan rendah diri, tapi rendah hati. Nah, kita yang kemarinnya kita harus sadar bahwasannya yang membuat diri kita tinggi itu siapa? Hakikatnya orang yang lemah. Jalma tepika bisa jadi direktur kusabab aya saha. Lamun aya karyawan bisa jadi direktur sorangan. Kan moal mungkin. Ngan sakapeung jasa jalma-jalma nu lemah sok dipopohokeun. Ieu nu bahaya. Seolah-olah jalma nu lemah mah beban bagi mereka. Jika diurang, ya, jalma anu miskin dianggap beban oleh negara. Padahal justru bisa maju na negara teh kusabab aya jalma anu miskin. Cobaan lah, lamun kabehanana beunghar, rek saha anu macul. Bisa ngejo. Aya loba duit tuh kejo. Dek nuang naon. Eta. Ya, kita harus jadi orang-orang yang senantiasa ingat dan sadar bahwasannya setinggi apapun diri kita, hakikatnya kita bisa tinggi karena bantuan dan pertolongan orang-orang lemah yang ada di sekeliling kita. Dina sababaraha ayat ya, Allah memerintahkan kepada kita. Ingat, dina surat Al-Qasas ayat 80. Tilka dzarul akhirah. Negeri akhirat itu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi. Negeri akhirat itu kami jadikan untuk orang-orang yang tidak ingin menyombongkan diri di bumi, wala fasadan, dan juga bukan bagi orang-orang yang berbuat kerusakan di bumi. Wal akibatu lil muttaqin, dan kesudahan yang baik itu adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Insyaallah. Jadi negeri akhirat mah kersa bagi orang-orang yang tidak menyombongkan diri, bagi orang-orang yang tidak meninggikan dirinya, apalagi sampai merendahkan orang lain. Nu kitu mah moal meunang negeri akhirat. Berarti negeri akhirat hanya akan diraih dan didapat bagi orang-orang yang merendahkan dirinya. Ya, yang memposisikan dirinya berada di bawah, bukan memposisikan dirinya berada di atas. Tapi nyata saraya hayang di mung di bawahan mah. Ayahan mus di luhur, hayang turun nih. Parupa RW. Mesti luhur hayang turun lah sababna. Da kata mau duit. Salah loba gitu lah. Dalam mengenai duit kan betah atuh RW. Ya. Masalah loba duit eueuh kan mata hayang turun gitu. Dalam loba duit mah komo saeutik masalah sararea ge pada hayang gitu. Pasti. Tong bororah nu acan nu geus ge hayang deui. Jadi kita harus memposisikan diri kita berada di bawah. Lamun memang nu jadi udagan urang teh akhirat.
kajaba lamun nu jadi urang udagan urang teh dunia pek bae tong kagok ngarah teu kagok cilakana ngarah teu kagok hinana gitu ya eta hiji tah ya. Jadi lamun ja urang hayang ngarepkeun ke akhirat ya kanikmatan kahormatan engke di akhirat wayahna posisikeun diri kita menjadi orang-orang yang rendah. Karena semakin memposisikan diri kita menjadi orang yang rendah, maka akan meninggikan derajat kita di hadapan Allah. Di lamun urang ngarendahkeun diri dah hakikatna mah ku cara ngarendahkeun diri kita hakikatnya kita sedang mengangkat harkat derajat kita. Sebaliknya bagi orang yang meninggikan dirinya hakikatnya dia sedang menurunkan dan merendahkan dirinya. Sok jalma nu sombong. Kalau bah jalma ngobrol wah boga harta sagala rupa sombongna beakar. Cik jalma nu diajak ngobrol ngahargaan atawa merendahkan hakikatna sok sanajan di luar katingali siga nu hargaan dina hatena ya. Mata dina hadis riwayat Imam Al-Baihaqi Rasulullah Umar bin Khattab kantos khutbah kieu innal abda saestuna hiji hamba ida tawaddu'a lillah di mana eta jalma tawaddu rendah hati karena Allah rafa Allahu hikmatahu maka Allah akan mengangkat derajatnya wa qala dan beliau Umar pun berkata intais na'asakallah hiduplah kamu maka Allah akan menghidupkanmu dalam arti memuliakanmu wa huwa fi nafsihi hakirun sedangkan ia menganggap rendah dirinya wa fi ainin nasi kabirun tapi di pandangan orang sebagai orang besar. Taita surah Umar ya. Ya, surah Umar intais na'asakallah hiduplah kamu maka Allah akan menghidupkanmu dalam arti Allah akan memuliakanmu. Wa huwa fi nafsihi hakirun sedangkan dia menganggap rendah dirinya wa fi ainin nasi kabirun tapi di hadapan manusia orang itu adalah orang yang besar. Sok cobaan lah. Jalma sakumaha sombongna tapi ketika kita memposisikan di bawah orang akan menghargai. Ya kurang kumaha di RW 15 ya di RW 15 rupa-rupa Pak ya rupa-rupa masalahnya tapi ketika kita memposisikan diri kita di bawah ketika kita lewat kita jangan ingin ditanya tapi kita harus senantiasa menjadi orang yang paling pertama bertanya paling panggilan nanya ya. Ternyata dengan cara seperti itu kita merendahkan dan memposisikan kita berada di bawah justru mereka semakin menghargai. Apalagi kalau kita merendahkan diri kita di hadapan orang-orang yang miskin, orang-orang yang tidak punya, justru mereka akan lebih menghargai kita. Ya angeunah gitu kan. Tuh boleh kajal manulutik temanya ngahargaan meninggalkan ya. Jadi memang apa yang diajarkan oleh Nabi itu tidak akan pernah salah kalau memang betul-betul kita amalkan, kita terapkan dalam kehidupan kita, dalam muamalah kita. Betul ya, semakin kita merendahkan diri kita di hadapan manusia maka akan semakin tinggi kedudukan kita di hadapan manusia. Itu yang dikatakan oleh Umar. Ya, sekali ya, ini pesan yang bagus dari Umar. Intais na'asakallah. Hiduplah kamu, maka Allah akan menghidupkan
dalam kurung memuliakanmu. Wa huwa fi nafsihi hakirun, sedangkan ia menganggap rendah dirinya. Wa fi ainin nasi kabirun, sementara dia di hadapan manusia akan dianggap orang besar. Tak itu cukup banget. Beda jeung jalma anu meninggikan dirinya seperti dan merasa dirinya besar, tinggi di hadapan orang, tapi batur ngabegegan. Sok coba habis itu percaya. Kita meninggikan diri kita di hadapan manusia, ya, kita menganggap diri kita berada posisi yang tinggi, hakikatnya di hadapan manusia kita termasuk orang yang rendah, dibegegan kan. Ngan teu we wani nyari tareupun gitu. Tadi tukangan mah tuh. Tata. Eta di dunia. Mau di akhirat mungkin. Saun Nabi man tawaddu'a lillahi darajatan rafa'ahu Allahu darajatan hatta yaj'alahu fi illiyin. Barang siapa yang tawaddu, rendah hati, niatnya karena Allah, maka Allah akan mengangkatnya satu derajat hingga ia akan menempatkannya di illiyin. Wa ma adraka ma illiyun? Kitabu marfu yashhaduhul muqarrabun. Surat naon? Al-Mutaffifin. Ayat berapa? Ayat berapa? Ayat sampai nama Oma adraka masijin kitabun marfu wailu yauma idilil mukadzibin alladzina yukadzibuna biyaumiddin wa ma yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin asim. Terus kali itu wa ma adraka ma illiyun kitabum marqum yashhaduhul muqarrabun. Tetap jadi illiyun teh tina akhlak, tempat yang paling tinggi. Kenapa? Karena orang senantiasa merendahkan dirinya, sehingga dia akan menjadi orang-orang yang berada di posisi atas ketika nanti di akhirat. Ini kata Nabi. Man tawaddu'a lillahi darajatan rafa'ahu Allahu darajatan. Barang siapa yang tawadu karena Allah, maka Allah akan mengangkat satu derajat sampai Allah akan menempatkannya di illiyin. Sebaliknya, wa man takabbaru 'ala Allah darajatan. Dan barang siapa yang sombong, takabur, ya, kepada Allah satu derajat, wada'ahu Allahu darajatan, maka Allah akan merendahkannya satu derajat kusabab terus sombong wae hatta yaj'alahu fi asfalis safilin, sehingga ia akan menempatkannya di tempat yang paling bawah. Aspal apa? Aspal apa? Kayak aspal di luhur. Kayak luhur kentengnya. Nah, ya, so. Keutamaannya memang sudah dijanjikan oleh Allah. Dina hadis Nusanes, dina ayat Nusanes. Tinggal dina surat Luqman ayat 18. Wala tusaqqir khaddaka linnas. Dan janganlah kamu memalingkan mukamu dari manusia karena sombong. Ya, marohan karena sombong. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri. Maka kata Allah, waqsid fi masjika.
dan sederhanalah kamu dalam berjalan. Nah gitu aya nu tohaga berjalan. Make baju menang meuli 500.000 jeung make baju menang meuli 100.000 bakal beda leumpangna moal. Nu beda teh leumpangna atawa hate jalma nu leumpang. Nah, hate jalma nu leumpang beda. Maka kusabab hate jalma nu leumpang geus beda eta teh konsekuensina kana leumpangna bakal beda. Rasa teh ya. Mata di Allah merintahkan waksin fi masjika dan sederhanalah kamu dalam berjalan. Biasa we. Ya, wagdud min sawatika dan lunakkanlah suaramu. Itu kan? Inna ankarol aswati la sawatul hamir. Sesungguhnya suara, seburuk-buruknya suara ialah suara keledai. Gitu tah? Eta dina surat Luqman. Surat tataan we mah. Dina surat Al-Isra ayat 37. Allah sasaurang kieu. Wala tamsi fil ardi maroha. Dan janganlah kamu berjalan di muka bumi ini dengan sombong. Berarti kita harus rendah hati kan. Naam sababna innaka lan tahriqal ardo walam tablugol jibala tula. Ya. Janganlah kamu berjalan di muka bumi ini dengan sombong, karena sesungguhnya kamu sekali-kali tidak dapat menembus bumi. Cik sakumaha sombongna jalma gitu. Ya, ngarasa diri penguasa, ngarasa diri loba harta, cek Allah, lamun memang bener anjeun jalma nu sombong, bisa tidak sampai menembus bumi. Menembus angkasa bisa. Sampai ke planet yang lain bisa. Bisa, ada, pernah kan? Tapi jalma anu nembus bumi, lamun ti urang tepi ka parat ka mana? Ka mana Pak? Ka Amerika? Aya can. Bisi di urang asa pangjagona tukang ngebor, cobaan. Heh? Bisi pangjagona ya. Oh, mulai mengelengkeun saya bakal ngebor. Cobaan, sugan parat ka Amerika tuh. 50 meter paling artesis 200 mana tapi dia cairna deh ya kalau geng anger we sakumaha ge palebah dibere batu sakieu cerik eta teh so ieu sakalo lamun ditakdirkeun anjeun nyombongkeun diri di muka bumi cek cenah buktikeun kasombongan anjeun teh anjeun bisa teh nembus bumi. Dan sekali kamu tidak akan sampai setinggi gunung. Ya. Sakumaha luhurna melak cangkeng moal luhureun tak. Aya apa melak cangkeng dina puluh. Anu puluh kan eta. Ini nih. Tadi kaki Nabi teh. Bisi orang ngerasa diri orang terus pantas asup ka sawarga. Orang hisab sauna mikir la yadkhulul jannata moal asup ka sawarga man kana fi qalbihi misqala dzarratin min kibrin. Moal asup ka sawarga jalma nu aya dina hatena kasombongan walaupun sebesar zarah, sebesar biji sesawi, sebesar debu. Tuh.
Jangan disangka kita semakin sering ngaji, kita semakin selamat dari kesombongan. Justru beki loba ngaji, beki loba ilmu, kasapa eta kadek. Sakapeung nganggap sepele, memandang sebelah mata kepada orang lain demi terang ngaji. Urang mah ngaji unggal minggu sabaraha kali. Sakaya rasa gitu. Diri aing pang pinterna batul mah balelet gitu. Awas saja peringatannya. Nah, jadi dalam hal 4 perkara ini yang paling sulit orang tidak sombong. Jadi dina 4 perkara jalma bakal pangberatna teu sombong. Naon? Harta. Beki loba hartakna gampil teu jadi jalma teu sombong. Ese kan? Naon sababna? Sabab ku Allah parantos disaurkeun dina Quran. Kalla innal insana layanto. Sekali-kali tidak. Sesungguhnya manusia itu senantiasa melampaui batas, ngalanggar. Arro'ahu stagna, komo lamun sagala loba. Beuki we ngalanggarna kitu. Tong aneh. Lamun jalma keur sangsara mah menipageun handap asor. Naek we saeutik da teu wau jeung dulur. Teu daek patanya jeung tatang. Naon sababna? Sabab watakna dunia mah naon? Ngalanggar kesombongan. Cik, aya beunghar teu? Ngan bawaan anak beunghar mah sombong gitu. Teu bae. Ya sok we mah pelajari tina Quran. Cik jalma-jalma anu beunghar, jalma-jalma nu dipaparin kanikmatan ku Allah, kacida lobana, tapi eta jalma tetep teu jadi jalma nu sombong. Sabaraha hiji jelema tina Quran? Nabi Sulaiman. Tadi Nabi Daud. Tadi balikeun. Pelajari tina Quran, cik tingali pelajari. Jalma-jalma nu dibere harta, jabatan, kadudukan ku Allah, tapi nyababkeun harta kadudukan teh jadi kasombongan tapi kabinasa saha? Firaun, sadeu Qarun, sadeu Abu Lahab, Salabah. Ya. Hartosna ujian dina bentuk kabeungharan, kakayaan, jabatan lebih berat tibatan ujian dina bentuk kamiskinan. Tapi urang hayang beunghar. Padahal untuk menjadikan diri kita tidak sombong ketika kaya itu berat, sulit. Terutama sombong terhadap aturan Allah. Ya, berdegong karena aturan Allah teu daek taat, teu daek tunduk. Cik, loba mana jalma nu berdegong, jalma nu beunghar, jalma nu sangsara. Ya, nu berdegong, loba nu beunghar, loba nu sangsara. Naon buktina? Tingali we di masjid. Ari jalma nu loba cicing di masjid, loba nu beunghar, loba nu sangsara. Tamata gitu, ke berarti jalma nu beunghar mah bareng degong gitu kan. Naon sababna? Da sibuk ngurus dunia, waktu bikin ibadah gitu. Nu kitu lain berdegong. Pan berdegong eta teh. Taiji, nu kadua, kita akan sangat sulit tidak sombong ketika kita menjadi pejabat. Jadi kaya, yang kedua pejabat. Naon sababna? Apaan sagala rupa aya.
sagala rupa sadia bisa marentah utuh eta kabatur. Tak tong aneh lamun jalma jadi pejabat, ketika jabatannya naik ternyata egonya pun naik. Ketika jabatannya naik gengsinya pun naik. Bageula mah teu era dahar sisi jalan. Tapi nalika jadi pejabat era mah beda. Gengsina beda. Urang mah kudu tetap ya. Jadi setinggi apapun kita terbang, tetap kita harus berpijak di bumi. Ulang milu naik. Maksudnya kita enak. Berarti lo, yang paling sulit bagi kita untuk tidak sombong apa? So, ya jangan disangka orang mina ngaji semakin lembek hatinya. Justru jalma beki mina ngaji tapi begitu daek diamalkeun begitu asatena. Padahal macam apa, palabah apa, ngegebek, palabah geningan teu meunang gitu. Tapi palabah dilanggar we terus. Baheula mah palabah apa, ngegebek, ngarasa sieun ku dosa. Tapi palabah geus apa, tara diamalkeun aya dosa teu. Ngarasa dosa moal dan geus biasa gitu. Mata ari ngalakukeun dosa ulah dibiasakeun dina hiji waktu moal ngarasa dosa dan geus biasa. Jika nama contohnya ngobrolkeun batur baru goreng batur usaha geus biasa usaha geus jadi pagawean pan ngarak ayeuna mah geus teu ngarasa dosa da biasa teh nya mata palebah dosa mah udah dibiasakeun. Mata ciri jalma nu bakal jadi pangeusi sawarga nu mana? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, mereka tidak akan terus-menerus melakukan dosa karena mereka mengetahui. Mengetahui apa? Sekecil apapun dosa pasti akan ada siksanya. Sekecil apapun amal kejelekan pasti akan ada hisabannya. Nu paling bahaya, sekecil apapun dosa yang biasa dia lakukan, bahayanya satu saat dia tidak akan merasa dan menganggap itu sebagai sebuah dosa. Tapi bahaya. Tuh, nu opat. Itu paling berat. Nah, paling sulit bagi kita untuk tidak sombong apabila kita rajin ibadah. Nalika urang rajin ibadah, getol tahajud, getol saum jeung sagala rupa sok aya muncul rasa diri asa pangkadekna. Diri asa pangleketna. Diri asa pantakwana. Hakikatnya ketika muncul rasa itulah kesombongan. Kumaha tuh? Nintong ibadah wae ngana teu sombong. Usah abdi mah moal bati ibadah teh teu sombong. Sidikan mata teu loba ibadah ge sombong ke teh pan mendak dong eta teh. Itu aduh. Jadi memang tidak ada cara bagi kita, tetap kita harus menambah ilmu ya, menambah ibadah kita sambil kita tetap ya menyadari diri kita bahwa diri kita makhluk yang lemah, bahwa diri kita tidak sempurna. La haula wala quwata illa billah. Itulah. Ternyata teu enteng tapi. Tapi bahaya aja. So Nabi layadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqala dzarratin min kibr. Tidak akan masuk ke surga orang yang di dalam hatinya masih ada kesombongan walaupun sebesar debu. Tadi urang mau bawa seakan getol ngaji, getol ibadah, diri teh asapang. Ternyata sampai menganggap rendah terhadap orang lain ketika mereka beribadah. Ya.
anu disebut al-kibru teh naon? Qala sorry Ibnu Mas'ud al-kibru batrul haq wa ghamtun nas. Disebut sombong teh naon? Menolak kebenaran dan meremehkan, merendahkan manusia. Kata kesombongan. Jadi ketika kita menolak kebenaran, itulah yang disebut dengan kesombongan. Ketika kita tidak mengamalkan ayat ataupun hadis, itulah yang disebut dengan kesombongan. Tak beki loba ngaji, beki loba ilmu, tapi beki loba nu teu diamalkeun, tah eta kesombongan sebenarnya. Berarti dina diri urang masih kene aya katakaburan, tapi teu daek tunduk taat kana parentah Allah. Anu sarjana ya khutbah Umar deui nu tadi makan naon tadi teh hiduplah kamu maka Allah akan menghidupkanmu, dalam arti Allah akan memuliakanmu. Karena ketika kamu meninggikan diri karena ketika kamu merendahkan diri kamu di hadapan manusia, maka manusia akan memandang tinggi dirimu. Ayat sebaliknya Umar bin Khattab, ihsi ahsaka fahuwa fi nafsika kabirun wa fi ayunin nasi qalilun. Kita lakukanlah perbuatan hina, pasti Allah akan menghinakanmu. Maka dia akan merasa besar dalam dirinya, padahal wa fi ayunin nasi qalilun, tapi di hadapan manusia orang itu kecil, hina. Sampai dia lebih hina daripada anjing dan babi. Kata siapa? Kata Umar bin Khattab. Iya saya di. Ihsi ahsaka, lakukanlah perbuatan hina, pasti Allah akan menghinakanmu. Bahwa fi nafsihi kabirun, dia merasa besar dalam dirinya. Wa fi ayunin nasi qalilun, padahal di hadapan manusia dia adalah orang yang hina, orang yang kecil, rendah. Sampai dia lebih hina daripada anjing dan babi. Hatta lahuwa ahwanu alaihim minal hinzir, sampai keadaan dia itu lebih hina daripada babi. Itu. Maka Allah merintahkan wahfid janahaka lil mu'minin, rendahkanlah dirimu di hadapan orang-orang mukmin. Jangan pernah ada kesombongan, jangan pernah ada ketakaburan, jangan pernah merasa bahwa diri kita lebih dari orang lain. Tidak mustahil orang yang dianggap rendah oleh kita, dalam diri orang tersebut ada sesuatu yang tinggi di hadapan Allah. Eta ulah dipopokeun. Bisa jadi seseorang yang dianggap rendah, dianggap sepele oleh kita, tapi ada sesuatu yang istimewa dalam diri tersebut di hadapan Allah. Nu mana urang teu apal keistimewaan Allah. Di zaman Nabi kantos sasauran kieu. Namanya oleh hadis nanti. Ya toli'u rajulun min ahlil jannah. Saur Nabi tungguan cenah geura. Sakedeung deui bakal datang hiji jalma nu bakal jadi pangeusi sawarga. Para sahabat nu hadir dina waktu harita penasaran saha jelemana urang mana itu. Maka setelah ditunggu sekian lama, lalu datanglah seseorang, datang dalam keadaan air wudunya masih bercucuran dari wajahnya. Dia datang dalam keadaan menenteng sendal jepitnya, kali sendal jepit. Ku para sahabatnya diperhatikan, ditinggali osian. Besoknya Nabi berkata lagi, ya toli'u rajulun min ahlil jannah. Tungguan cenah geura. Sakedeung deui bakal datang hiji jalma nu bakal jadi pangeusi sawarga. Para sahabat penasaran kamari mah si anu orang anu ayeuna saha deui. Setelah ditunggu sekian lama, ternyata yang datang masih itu juga orangnya. Dugi ka dinten katiru Nabi sasauran sami akan datang seorang laki-laki dari penghuni surga.
ternyata yang datang masih itu juga. Ada seorang sahabat yang bernama, kalau tidak salah, Abdullah bin Amr bin As. Penasaran, ingin tahu apa kelebihan orang tersebut, sampai dia disabdakan oleh Nabi 3 kali berturut-turut akan datang seorang laki-laki yang akan menjadi penghuni surga. Akhirnya dia bertamu, bahkan bermalam di rumah orang tersebut hanya untuk melihat ibadah apa yang istimewa dari orang tersebut. Maka setelah diperhatikan, Abdullah bin Amr bin As mengatakan, apa yang dia lakukan tidak beda apa yang kami lakukan. Sarwa itu. Waktu nak penting tahajud, waktu nak berang saum yang sagala rupa sarwa teu beda jeung kami. Maka setelah beberapa hari, akhirnya Abdullah bin Amr bin As pamitan. Cuma ketika dia mau pulang, dia dipanggil oleh orang tersebut. Lalu dia ditanya, menanyakan apa motifnya sampai Abdullah bin Amr bin As bermalam. Cik naon tujuan anjeun tepi ka anjeun mondok moek di imah Allah. Maka akhirnya Abdullah bin Amr bin As mengutarakan niatnya bahwa dia penasaran dengan sabda Nabi, di mana Nabi mengatakan akan datang seorang laki-laki yang akan menjadi penghuni surga. Ternyata yang datang itu Anda. Saya penasaran apa keistimewaan Anda. Maka orang tersebut berkata, apa yang aku lakukan tidak beda dengan apa yang kalian lakukan. Cuma aku tidak pernah menaruh kebencian kepada seorang pun, kepada siapapun. Ya. Dia tidak pernah menaruh sifat hasud. Dia tidak pernah menaruh sifat dengki, iri, benci kepada seorang pun, kepada siapapun. Hatena balas tenyung kali. Mata dina Quran kan, jalma-jalma nu bakal asup ka surga nu mana? Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang-orang yang datang menemui Allah dengan membawa hati yang selamat. Selamat dari ketakaburan, selamat dari kesombongan, selamat dari kebencian dan sebagainya. Tah eta kuncina. Teruslah apa nak